cek hasil akhir mancing dulu nih di lapak jadi ntar mudah-mudahan ada hasil lah 1-2 ekor. Eta. Wah, strike sobat ke samping ya biasa jadi kameramen nih mah tuh. Nah, bawal cukup lumayan gede bawalnya. Ada ngejel lah. Curiga nyangsang. Uhnya. Sobat bawah, wah mantap tuh bawahnya galar deh pokoknya mah mantap bos mantap. Mantap sobat bawah tuh cukup lumayan besar ya. Biasa we jadi kameramen we itu ya. Thank you.
naonnya teteh bawal herang gitu, aduh mantap sobat tuh, iya bawal terus jalan si ayat nama tuh penting loh target macan ayah awalnya ah bisa ngarara bawal sok mangga. Ah sobat tos lah ngusupna ah segurit ya sejam genep disini harayam hebe ngalawa yo ekok aduh padot anilana waduh teka video tadi gagal ada doho omongan eksis tuh. Mantap Pak Bule, mantap. Aduh, duh sobat. Mantap, mantap. Bule nuju nataharani. Kaleresan. Aduh. Kaleresan pisan nuju strike. Alhamdulillah lah jojon tor ya. Ini orang cek hasilna, orang review lah. Kanggo upan naon atau kanggo geleng naon ieu teh. Nah, sabebe-rebe tanya. Kaleresan. Kali ini saya dirakit jontor ya. Urang review atau cek hasilnya wa bule sebret kumaha wa bule alhamdulillah aya ah urang ceknya hasil akhirna lah sareng ngogeleng naon ieu teh yeuh tah ieu wa bule teh tuh kok tukang mancing tapi bersih gitu ah mantak salirikeun ulahin mah nu sok mancing gitu. siap Ah ieu nu disebut wa bule teh wa bule sebret. Coba cek kojana wa bule ah. Wah, bener sobat. Aya padot naon eta teh? Mun dibodog kitu. Bawah sobat. Aduh, mantap. Mantap. Media umpana nganggo naon wa bule? Geleng. Geleng naon atuh teh coba hayang naros ieu teh yeuh. Geleng naon, Jik? Ieu punten. Umpan si bling. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di jojontor ya. Di blingkeun lah alhamdulillah hasilna tidak terlalu mengecewakan. Unggul bisa dibilang unggul. Mantap lah. Alhamdulillah aya. Hasil Abang, ini Abang hasilna, Bang. Nomor 3. Ya, ada Abang di pada larang alhamdulillah nyanak tuh ning lah. Mayannya Bang aya kanggo gorengan tuh. Alhamdulillah. Jo jontor ada pelah aya lah kanggo gorengan kanggo bakareuna nyonong. anu bade ngapusna stos sayogi jawab jo jontor. Diusir Kang di Umi. Oh, sing hasil we nya. Awak sadan gitu sing dibagiakeun gitu lah. Alhamdulillah ning ari ningal tapak mah nya sae lah aya gitu piriteun. Nya sing eleh laukna itu. Menang naon? Ngalaanna naon eta? Monster. Hah? Monster ieu. Naon eta? Monster ieu. Jawa kailnya sampai hilang. Naon eta teh? Piriwit. Hanyut budak. Sepega di kau. Sobat masih kene di jojontor. Orang cek hasil panar cacing lah. Coba orang cek hasil panjana sobat. Ayah masih kene ayah lauk tuh. Tahu ini? Ah, nang usup nang beri. Saware. Ah, saware nawan. Saware nang usup. Saware. Menang mewak. Oh, saware menang usup, saware menang mewak sobat. Masih kene aya lapak nomor 2 sebelah kiri. Yang ngerak tuh. Mangdil. Geus teu kuat teh mancing. Iya mangga. Nganggo naon? Lukut. Iya naon ya? Nya lukut dicet. Tuh sobat, media umpana.
lukut beureum padahal mah ieu teh cacing beureum cenah. Sarang ieu dah. Naon eta gimbal ieu? Lukut. Oh, cacing sarang lukut tuh. Alhamdulillah lah masih kene aya hasil. Masih kene pulang bawa ikan. Lapak ujungna atau lapak sambungana wah oga ya siwa oga coba ninggal oga wah aya oga alhamdulillah ninya nilana aya bawalna aya ya cakep oga mun aya nama sambungan nya sambungan anak tuh sumbabab rakitna nyonong dua rakit baru masih kene aya media umbana ngonoan oga sami ya teh sareng nu gigireun. Oh, Caca ngempur lukut besar. Alhamdulillah kopina aman. Alhamdulillah sobat jojontor hampir sadayana harasilah. Walaupun caina terus-terusan surut, tapi alhamdulillah masih kene aya. Nah, bule ngulang wae cenah sobat. Tos wareg bener na bule nya nataran teh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Warga ya. Cekap lah. Pakareun aya ninya serius lah bawa oge da agung lah. Badot bawana sekitaran sabaraha kilo itu boleh? Ya 10 kilo. 10 kilo mah aya oh apa nama tilu ramuan. Tilu ramuan. Ah, madep. Tilu ramuan monggo alhamdulillah ya rezekina. Ih kumaha? Ah, Hasyim. Hasyim? Tapi kok jana mah turun nih? Oh, urang cek ah kok jana. Sobat hasil wakasih. Tuh. Alhamdulillah aya babonan dua macam babonan mungnya. Jiga nate ieu babon lauk mas, wah urang penta lah urang cokotnya. Ini penta wae teh. Wah benar sobat, babona iji lukma cukup ayalah sekilo lebih mah madep wah kasih tuh madep hari iya wah kasih naon make di kucau segala rupa anak doma. Hah? Anak doma. Gula naon? Aduh, anak jelema. Cigo bodog gitu. Naon cigo rek tingali buntutna ning amai buntutna. Wey. Ya ama jiga nama sobat. Lahan eta mah talina geura yang. Madep. Kon nama ieu sekitar kilo-kilo aya langkung. Oh, sekitar 5 kilo lah saageung ieu jamal dibungkus balaga-balaga tuh. Makasih nu mancingna. Buntutna tuh. Madep. Masih kene nganggo geleng ieu teh. Cacing. Tapi CF cacing. Ah? Anjing ngaladeg goblok. Alhamdulillah si Bling di cabe oge. Aya lah, aya hasil babona dua jenis. Ukmas sareng ieu Jamal tuh, ageung weh. Meh teu bau cenah sobat langsung di kieu. Itulah apa cabe masih kene aya nu sambungan sebelah kirinya. Wah, Lukmas sang Jamal naik. Dan lengkop kapan sepotong silna ya aya ramun teu loba sobat kurang tadi diunggulkan dinten ayeuna dinten Kamis rakit ya alhamdulillah dinten ayeuna unggul ayeuna sobat dinten Kamis ya laka unggul engkop sebelum rakit nu opataneun nu yeuh alhamdulillah mangayeuna nu mancingna ti arah Jangari harasil cenah arageung laukna. Aduh aya keneh lah lengkop kurti bang aya teu lengoh teuing cek hasilna aya ge lengkop
si kene gonggo sobat. Gonggo lapak papan nu ujung urang tinggal hasilna. Anjir. Lauk eta teh. Lain. Doma eta mah doma. Mantap. Englerna. Wah, seperti biasa Pak Haji Aep juara deui wae bener teh di mana-mana. Juara. Oh, bener ah, bener aing geus. Soalna bejakeun Haji Aep paling cowo murahan. Ah, Haji Aep mah sanes cowo murahan jeunah. Cowo apakah? Mun mancingna nganggo cacing oge sanes cowo murahan nya. Heuh. Wih, mada apa tuh? Unggul. Alhamdulillah gonggo papan. Anu bade ngaplusna? Tah. Ade kumis. Tah, ieu ade tah. Kumaha? Ade. Rek dialan wae ya teh. Sesa Pak Haji Aep. Oh. Hah? Heeh. Dibikeun sakalana. Oh, dibikeun bandulna. Aep pangabisana. Oh, ieu mah senior kondang. Oh, senior kondang. Nya sakalah mudah-mudahan leuwih ngagoyot ya hasilna. Mantap. Oh, papan alhamdulillah nu ujungna juara deui wae. Tuh, sobat ieu anu ujungna ya masih kene gonggo papan. Paling ujung atau sambungan anak urang cek hasilna. Yuk coba ah, ningal hasilna lah. Ya, ayo ayo ah. Wah, cik sobat. Weh. Mantap sobat. Aduh, banot. Banot tiga dah sobat kan cenah dikodok da jero kojana. Weh. Baik dipastikan nanti dicanak deh, ah, dikumahkan. Yang pemajikan. Ya mau kan ngobukti ke bebek. Oh tuh, anjir sobat. Ah benar badot diwai ya, gonggo papan. Mana belum. Wah iya benang gua badot nata. Kang naon nanti ah, hayo ngenana badot ya umpah dia umpana naon ci. Lukut busa dong. Oh, ngang lukut busa sobat tuh. Alhamdulillah, lukut busa. Madep buah. Hasilnya kurang lebih 6 kilo. Madep pokoknya nama. Boleh majarkan bohong sabu. Yakin. Oh, kok orang angkatnya? Ah, benar sobat. Berat, yakin berat. Aduh, rawonya nak timangan, imang ya. Berat bener. Juara lah. Mulang. Mantap, kau kramena aya, badotna aya, sok anu milih bade nyobian kalapa gonggo papan mangga. Biasa ti dermaga taneung beureum, tiasa oge ti jangari, ti cadas bodas. Biasa tos pada udingangan gonggo papan. Mangaoman kade waspada sobat mancing di gonggo papan mah nya. Tuh, tuh. Senal oge seep ku beurit tuh. Ajaib meureun teh mulang teh nganggo senal ya teh. Cing ngasih pre, cing salamet. Beurit ku beurit tuh korban kade we nya peringatan ya anu mancing di gonggo. Beuritna gitu lah. Beurit rada ngamuk. Gonggo papan sobat. Ya letak lokasina nya lah pilih anu teu acan uninga. Mangga payuneun buah cirina payuneun dieu saungkakeum mangga anu hoyong anu palay nyobian kana ieu spot alhamdulillah. Aya wae hasil gitu lah alhamdulillah. Sinanya gonggo papan paling dominan di 2 kilo mun ka bali ditena lamun naik emang araukna aragung aya nage badotna tuh alhamdulillah naik ka itu juara lah.